Putra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matu dongeng enteng pangbeberahman. Mangjaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Beurit Bodas. Ieu dongeng karangan wa Tatang nya ti karaos ayeuna teh nincak bagian ka 8. Mitra sadaya mangga urang teraskeun hanca dongengna para wargi kamari teh nuju ngarobrolnya di ieu di tempat ronaan di pos rona antara rona-rona nyata perkawis ngagambarkeun kahirupan sadidinten. Samalih para mitra ngagambarkeun urusan pasang nomor tea jeung sajabina jeung sajabina. Oge alhamdulillah si jandil ras nyarios nah moal pasang-pasang deui cenah para wargi sabada ngobrol jeung sejen jeung Mang Taslim. Harita ngalegot kana urusan Beurit Bodas atanapi beurit anu mahabu anu memang cenah ngaruksak pepelakan mangga urang teraskeun. Oh, halus we teu pipiluan mah barina ge nanaonan ngadon mahala beurit. Cenah eta pakaya loba nu raruksak da kudu kumaha ngakalanana atuh. Disemprotan ge liam-liamna ku obat anu modari jiji acan. Malah lamun diganggu teh sok tamah ngaruksak nu matak mang mah tara ngaganggu. Aya beurit kakelendengan di imah ge sok diantep we tara diganggu. Ongkohan mang mah inget kana carita anu jadi bibi. Basa peuting mangkukna anu jadi bibi mang nyaritakeun perkara impian. Cek Mang Isro jadi kapapanjangan ngadon ngawarangkong di golodog imah batur. Da aya impian-impian kitu mah. Sugan happy milikeun atuh mang lah. Cing atuh jeung nyaho lah. Nyaan lah. Sugan we atuh aku rekeun di jeung siohna sugan we kuring alus ku kulinciran meuang milik tina nomor cek si jandil tah geus mimiti si eta mah weureuh deui kana nomor teh impian-impian bae rek diakurkeun kana nomor ti heula aya nu gelo ditanya nomor sababaraha nomor sabarahana nu baris kaluar poe isu ieu jandil ari si lain kumaha ieu karasana ngaraduit tina ngalayang abeca ti kota teh euy cek Mang Taslim harita bari neuteu. Duh, nyaripuh weh, mang. Aduh, cepat dibasana. Bijil kesang tina mata-mata atuh bari nagih. Ambekan ngahegak cokor teu puguh rasakeun. Lamun seuk boga deui pakasaban sejen hayang pindah pakasaban teh. Ngan hese niangan pagawean jaman ayeuna mah. Tumatak nyaripuh-ripuh ge nya kapaksa weh atuh. Dipaksakeun ti watan teu usaha. Kana pasti anak pamajikan dewe kalaparan. Tema si jenih. Tah, karasa nyaripuhna nyar duit ladang abeca teh. Ongko cek ilai ngarasa ripuh neangan duit teu sirik na bijil kesang tina mata-mata. Ambekan ngahegak tapi ari geus meunang duit kalah dipake meuli anu kitu patut. Heuh kana nomer bari ngabulasin deui. Cing atuh ulah sok ngalilieur maneh hirup teh jendil. Tibatan dibeulikeun kana nomer mah bari madaya medok. Heuh eleh maksud teh beulikeun anguran kana beas jeung sameuleun. Heuh didahar ku anak pamajikan. Sameulna lada karasa meureun seuhahna. Ieu mah ieu pan katarimakeun. Tapi maaf, lain dewek ngewa ka ilaing, euy karunya deui ka maka ilaing. Ladang usaha duguh lupet nyawa ari geus meunang rejeki dipake pasang nomor. Cing dewek rek nanya ka ilaing geus sabaraha kali ilaing meunang tina nomor jeung geus boga naon. Ngeun matak boro-boro mang lah. Rajun ngalaman meunang dua kali, ari medok lagi sabaraha kali. Euing teu kaitung elehna mah. Duh, nya kawas nulieur ilaing mah jeung dieu. Ari panyana dewek mah ilaing teh sok meulia nomor teh geus kabeuli tanah, geus kabeuli sawah.
atawa pamajikan ilain geus reunceum ku perhiasan. Taslim seuri ngahehe sedang Mang Isro manyerengeh teu lemek teu nyare. Udah jeung sanyana euy dipikir-pikir mah dewek ge. Kawas nu lieur we dieu beh dituun ti lieur ongko duit diarahna ku dewek ari geus meunang arah. Madon dikalautkeun. Najis ayeuna mah bari kikituan deui ah. Pokona mah ayeuna mah. Duh. Mah nyamun eureun we kitulah mulia nomor teh lah. Si Jendia nanya ke Mang Isro. Nanya-nanyakeun ka dewek sagala, ka dewek mah nyarek moal nitah moal. Kumaha karep ilaing we meunang tara mere ka dewek? Eleh ge tara digantian ban ku dewek. Emang Mang Isro. Ngan lamun ilaing hayang mecakan jadi tarasan kota, teu nanaon dituluykeun oge. Pokna bari heureuy. Ayuh. Majarkeun jadi tarasan kota cenah. Ah. Moal ieu mah ah sabab geus karasa ku dieu kuring. Samalah ngarasa dosa we ngabohong ka pamajikan. Puguh-puguh meunang duit 2000, majarkeun meunang 1000. Padahal nu 1000 na diselapkeun dina sela-sela kopea. Heuh, diselapkeun sotenan lain duit tapi nomer bona kitu. Cek si Jendia jadi sadar. Geus kitu mah jep jarempe saurang ge eueuh nu ngaromong deui. Ngadonting jarentul keneh dina golodog bari diharudung ku sarung. Sabab hawa karasa beuki tiris. Tapi teu sakumaha lila pok si Jendia ngomong deui ayeuna mah ngalegot. Nanyakeun urusan impian. Aya mang ngimpi naon atuh bibi teh mang? Oh, nyaritakeun ngimpi cenah eta euy, penting kamari ngimpi kadatangan ku nini-nini. Geus hampir pikun samalah dina impian teh eta nini-nini teh unggah ka dapur. Geus kitu pok cacarita ka dewek heuh ka bibi ka pamaji ka bibi dewek maksud teh ka mina. Eta nyaritakeun kieu, Nyai bejakeun ka urang dieu. Oh, cenah naon teh kalalaki boh ka awewe. Wayahna sing rarido papalakan teu kajadian teh sabab ku nini jeung ku baraya si nini dijem heula. Dangke di mana baraya-baraya nini geus kacumponan pek teh teuing ku nini geus moal diganggu cenah kitu. Kitu cenah ilapat ka bibi dewek teh euy, nya ku dewek ditapakuran. Jadi ku mangga terus ditapaannya. Si Jendilna teh lain ditapaan, ditapakuran, sia monyong ah. Ditapakuran da dihartikeun dilenyepan. Di ieu dipikir ku pikir kitu. Teu pikiran dewek eta nini-nini nyarita kitu dina impian bibi dewek teh pasti anu ngaruksak kana pakaya urang sareaya. Nya lamun kunu percaya mah hiji siluman meureun nu matak dewek mah teu pipiluan kana pangajak si Atma teh. Moro beurit sabab dewek inget kana impian jadi bibi kitu. Jadul deh. Sejadi lamun kitu mah duh malah. Mang Isro lah aya si Tasya. Aduh aing mah. Jadul Umang Mang Tasim. Sejadi nu ngaruksak kana pakaya teh sabeurit-beurit euy pasti siluman. Duh. Untung dewek euy. Jeung urang sareaya euy teu ari init. Lamun ceuk init teh mah wah. Ilu moro berit sokomo milu manahan mah cilaka gede atuh kana pasti diarah ku siluman. Tapi eta mah Mang Atma aya kuluasa naker euy manahan berit. Eta we tadi bejana aya berit anu beunang hirup-hirup di wadahan kana karung orea tuluy diduduk di kebon awi. Nu matak dewek mah gancang we balik euy nya kitu lah. Sieun aya mamalana, sieun aya wawalasna euy. Tema si Tasmin. Tuh, tingali si Inon. Putra daek ngaganggu kana berit aina kumaha nyawahna kajadian samalah parena geus raya-rayan koneng. Wakung si sapolo deui teh kaala. Rajun aya nu kaganggu saeutik ku manuk, manuk piit jeung manuk bodol. Ye heula mah nya si Inon ge amuk-amukan gemesin pisan ka beurit. Sabab geus dua usum nyawahna teh teu kaala sareng geurang-geurang acan. Mang Isro muji ka Inon dumeh nyawahna kajadian. Teu kaganggu ku beurit ukur ku manuk kitu ge teu lega. Boga elmuna sugan eta mah mang, atawa boga obat paragi numpes beurit. Ayeuna nyawahna alus meureun nya mulus kitu. Oh, lain boga elmuna atau boga obat paragi numpas beurit ngan alatan mah tara daek ngaganggu kana beurit si eta mah kitu. Kitu deui kana hama sejen. Ogeun obat paragi ngabasmi hama ge tara dipake ku manehna mah. Emal Mang Isro ari tas nyarita kitu urusan Inon. Ari jegug-jegug kadenge anjing ngagogog ti beulah wetan. Tuah, babengok anjing teh geus mimiti rage deui euy. Namurang hidar ka jasa jalan lima euy. Mang Isro turun tina golodog kitu di taslim jeung si Jendil tarurun tuluy ari ini. Bari narah kolan kohkol. Barang nepi kaburuan Mang Atma reg si Jendil eureun malah haharewosan kanu duaan. Bari panon mencrong ka palebah tepas Mang Atma. Kikikilanan. Mang tongga ka kebat mang itu ai satu jiga nu ayeuna ngajoprak. Di tepas Mang Atma. Uluh-uluh nyawe euy. Mang Isro si gajil mah ngajoprak. Mang Atma kitu sare di luar. Taslim mairan. Oh, palang siang si Atma ka heesan di tepas. Ciu urang sampeurkeun euy. Bisingnya ka heesan urang geuingkeun. Temal Mang Isro lewas arinit deui maksudna rek nyampeurkeun sedang si Jendil harita dihareup dituturkeun ku Taslim jeung Mang Isro.
sanggeu sedekeut kana golodo gero si Jenil ngagegero bari merong kanu ngajoprak ditepas. Mang, mangat mah teh? Mang, mangat mah? Ngai sare ka bina-bina teuing atna meni alabatan ti bangkewe teh usik-usik. Uyakeun atuh Jenil digegero ngomong karengeun atuh, ceuk Taslim. Kalacak si Jenil unggah kana golodog tuluy ngagegeing deui bari suku Mang Atma diguyah-guyah. Tapi waleh teu usik-usik harita waktu si Jenil ngaguyah suku Mang Atma karasa kana leungeun aya nu baseuh-baseuh jeung semut cepet. Heuh. Naon cenah baseuh dina suku Mang Atma? Ngompol kitu. Cek si Jenil bari ngepeskeun leungeun. Cing mah lain mau bensin tadi teh urang damaran ku bensin. Okna deui. Song Mang Isro ngasongkeun bensin sarta dihurungkeun ku si Jenil. Rek dipake ngadamaran. Nya atuh aye breh katingali awak Mang Atma guyang getih harita teh para wargi. Beungeut ruksak beuheung cacad ceuli eueuh sabeulah atuh si Jenil ngaguak bari luncat. Naon ari maneh Jenil aya naon si laing? Taslim kabawakeun reuwas. Sedeng si Jenil ditanya kalah ngadegdeg. Kojeng Kang Mang Isro ngadeukeutan ana breh kebeg Mang Isro ngagebeg reuwas lain dikira. Astagfirullahalazim, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, Gusti Nu Maha Agung. Aduh, naon ieu teh si Atma? Cing Taslim takolan kokoh euy bari gegero batur sina kaluar. Cek Mang Isro teu hararese deui. Harita Mang Taslim nakolan kokoh ditihtirkeun bari cocorowokan. Oi, harudang oi. Harudang tangi harudang harudang. Harudang oi. Okna para wargi sadaya. Bari teu eureun-eureun kohkoh ditihtirkeun atuh tatangga Atma nu dareukeut pating korejat awewe lalaki harudang kabeh kalawan kalaluar ti imahna masing-masing. Sabagian lalaki aya nu mawa pakarang sabogana-sabogana, aya nu mawa bedog, aya nu mawa tumak, malah aya nu mawa barera sagala rupa. Ih, kumplit we. Lantaran geus pasti di mana Rona ngomong kitu pasti aya bahaya. Isi aya mau ngamuk gajah meta anu mas asup ka pakampungan manehanana geus tangtu manehna kudu mempertahankeun diri. Para wargi oge aya sabagian ngajingjing ember disangka aya kahuruan. Malah aya sababeurang awewe tarurun ti imah bari mawa gemolan pakaian. Samarukna aya imah kahuruan ti beulah kulon aya sababeurang awewe ting cerewet ngabejaan ka tatanggana dina kaayaan kitu mah para wargi. Anjir, anjir, buru-buru kalah, anjir. Para mitra sadaya kitu ting cerewet na jelema. Matak ngegempeurkeun majarkeun aya banjir padahal eueuh banjir eueuh naon teh hujan-hujan acan. Eta mah dedengian manehna we meureun atawa satengah kabawa ngimpi dumeh batur pating cerowok. Rob tatangga Atma awewe lalaki ngagimbung minuhan buruan imah Mang Atma. Bari galecok teu puguh dengekeunana lir ibarat jog-jog monok. Sabagian kaum awewe mah aya nu baralik deui ka imah sewang-sewangan bari ting girigidi ngarasa taur ningali waruga Atma. Nugeus ngabanusan ruksak pisan. Sedeng makmur harita teh kakara nyaring kitu ge pada ngagegero bari pantona digegedor. Ari kaluar ari jerit makmur ngajerit terus ngagubrag ka pidara ningali kaayaan nu jadi salakina ruksak model kitu. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso heula ngaso. Thank you.
Mitra sadaya, regenyeng makmur pada marayang dipindahkeun ka kamarna. Kitu di atma digarotong ku lalaki genepan sarta digolerkeun di tengah imah. Rup awakna ditutupan ku samping kebat buni kasira-sira. Bekilila jalma-jalma babaku namah tatangan udah reket asa beki pagelek-gelek. Ongkohan harita geus ngagayuh ka wanci subuh. Jol iya pada nanyakeun alatan namah katilu urang rona. Sapi ulah saurang ge eueuh nu mere katerangan nu jelas sabab maranehna ge teu nyahuan kana kajadian tadi mah. Tong boroning rona sok sanajan makmur oge pamajikan atma teu nyahuan sabab ku tibra-tibrana sare. Rai berang lurah jeung sabara urang pagawena pada daratang sabab ngadenge beja ti masyarakat. Yen atma maot majarkeun di pahala ku garong. Ceuk sawareh di roga halaku satogalak tapi kalolobaanna mah teu boga sangkaan yen atma palastra di roga halaku satogalak. Sabab can mangi sato galak samodaya sato tileuweung ari lain anjing piaraan mah. Memang loba nu ngabogaan. Kudasar kitu tilu urang rona wanci haneut moyan dibawa ka balai desa pikeun dipariksa atawa dipenta keterangan. Anu sajelas-jelasna. Datang ka balai desa ge tilu urang rona dariuk dina korsi di singhareupan ku polisi desa jeung palurah. Pok polisi desa mungaran tumanya ka Pas Gamang Isro kasebut pangkolotna. Jam sabaraha rita bapa ningali nu korban? Kirang langkung setengah tilu, Pak. Bapanya hao waktu aya kajadian nu tumiba ka si korban. Anu mau hinteu bapa. Mung terang sotenan waktu singkuring sareng ieu rencangan ngider kalesan jalan kaburuan bumina atma. Kinten-kinten 10 meter deui ieu pun jendil ngarogo. Beres ningali aya nu ngajoprak ditepas. Disangki ku sadayana mah atma kulem ditepas mun barang dicaketan kalayan disauran ieu ku pun jendil. Mali diguguya sampeanana. Ku anjeunna karaos aya nu basuh-basuh. Disangki ku pun jendil mah sumuhun. Atma teh ngimpren papang sumuhun. Barang dicaangan ku bensin, nimu disangkan mah ngompol. Ujug-ujug goak pun jendil ngagoak mani luncat kaluar ningali rarai sareng salirana. Atma teh reksak kalayan tos maot. Atu tos kitu mah namewe simkuring nyauran tatangi nu caraka teras pada kalaluar sadayana. Cik Mang Isro ngajelaskeun satarabasna. Geus kitu masih jenil jeung taslim masarua pisan jawabanana jeung Mang Isro da memang nya. Manehna teu nyarahoeun alatanana. Harita Mang Isro jeung baturna nu duaan balik ti balai desa. Henteu balik heula ka imahna terus sekebat ka imah nu ka papatenan. Nyampak tatanggana keur sibuk barang gawe kaperluan mayit. Samalah mayit geus rengse di manian kalawan rek dibungkus ku boe. Sanajan inon seutik gedena tas meunang ka nyeri hate tinu atma mitohana. Ari di bejaan mitoha maot mah datang jeung ngisarti pamajikanana. Malah inungna inon ngedatang maesah teh. Bari harita saurang ge eueuh nu teu ngarasa kaget ku ngadenge beja yang atma maot sabab eueuh beja gering naon-naon. Kira-kira pukul 23:30 harita mayit geus beres di salatan malah geus diasupkeun kana pasaran. Regeyeng pasaran diparanggul ku opatan urang barudak ngora, ku opat urang barudak ngora para mitra. Inon oge milung minantu milung ngagotong terus init dibawa ka hiji astana kalawan dijajapkeun ku tatangana. Harita makmur jeung nyisarti tinggal rauk caririk. Komo makmur mah meni teu sirikna satengah ngabeubeut-beubeutkeun maneh. Ari ku kitu teh mah sateu sedihna, sateu ngerikna pamajikan ditinggalkeun ku salakina maot. Bari teu gering teu naon asa diheulang lain bobohongan. Bari saurang oge eueuh nu nyangka atma maot ku jalan di roga halaku beuh. Sabab saurang eueuh nu nyarahoeun waktu kajadianana. Tong boroning tatanggana sanajan makmur pamajikanna ge teu nyahoeun. Nyaho-nyaho salaki geus maot we di bejaan kurona. Da puguh keur tibra sare. Teu kacaturkeun dina perkara nguburna. Caturkeun dina pasosore wanci asar tatangga almarhum nya anu ngawarangkong di hiji imah. Tayalia nyaritakeun perkara atma. Jol itu jol ieu ngarasa kaget. Pok saurang lalaki katelah jawiji tumanya kanu saurang tayalian katisi jendil anu peuting talitas ngarona jeung Mang Isro katut Mang Taslim. Para wargi sadaya bilih ieu mah nya urang lah ulah ngaraga ora beulit cenah bisi siluman beurit males ka urang teu aya inung para wargi. Nu kieu mah mung aya dina dongeng wungkul para mitra sadaya. Kitu mung aya dina dongeng wungku janten upami ku urang dilenyepan di tafakuran para wargi sadaya aing ngabasmi beurit kada tuntas gitu rasih sadayana ulah sapali-sapali dan nu sapali deui ngaruksak da beurit pinter para mitra nu kauning aku Mang Jaya beurit mah sato nu pangpin pinter pinter kumaha pinter geura nya contona ye
Mang Jaya dirompok, kas aya beurit, seueur beurit kitu ada ngabumi geus sok aya beurit nu para wargi. Kajaba lamun lah sok sanaos kitu nya ai masih kena aya para masuk aya wae beurit teh kumaha ti mana jalanna tak kitu. Ai saya ge masih kena aya para mah teu di kota teu di kampung para wargi beurit mah aya. Komo urang mah hirup di kampung sanes. Deukeut ka tegalan-tegalan, deukeut ka sawah jeung sajabana. Beurit teh tiasa naek atuh. Anu antukna asup ka para. Tadi dieu para wargi sadaya. Urang kantos nyentek beurit. Nah, beurit disentek ku urang. Sakitu kumelenangna loba geus beunang hiji mah da nu sejenna teu taradaekeun. Isukna disentek deui teu asup para wargi. Kajabi lamun sentekna ku urang diakalan, dipoe heula, dibersihan, mah pokona mah. Saya ge masih keneh ngame mah babaturanna kungsi ka senteng ku eta ku senteng. Moal asup beurit mah. Asing di parabadana ah cenah kamari ku asin anu ku jamal roti sugan mah kite. Nu jamal roti teu daekeun asup ta beurit. Kajabi tos radalami atawa pisentengna gentos deui mun ayeuna ku senteng nu ngajepret tepi ka pae enjing aku senteng kurung enjingna deui ku ieu model leugeut atawa pi model lem teh kitu rupi-rupi para mitra tah name atuh name aya beurit aya robihna kitu jadi tiasa lebet saya ge masih kene ku sarupi mah pinter-pinterna beurit taradaek asu ye hiji buktosin beurit teh pinter jeung kitu tah. Jeung deui aduh eta pinterna beurit luar biasa nu mawi upami ngabasmi beurit kedah tuntas kedah saep sadaya kitu. Ayeuna di aya beurit ribuan dibasmi ngan sakedik bisa jadi oge. Kulantaran manehna pinter, da akur jeung batur ya baturan aing di podaran saya. Baturan aing di podaran para mitra ku manusa ye cenah aduh baturan aing di paehan ku manusa diruksak sawahna ku aing. Eta oge diantawisna para wargi mungkin oge kadinya ngan teu terang da Mang Jaya teh acan ngelmu beurit acan ngelmu beurit teh acan atuh kang naon make jeung ngelmu beurit urang mah ilmu mah geus jelas manusia mah dibere ilmu nu panghade-hade bahkan manusia mah diangkat jadi derajat pangluhur-luhurna para wargi sadaya laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim ieu teh manusia mah makhluk mulia kitu kunu maha kawasa teh teu kudu urang mah ngelmu beurit. Teu kudu jeung ilmu beurit sagala tuh para wargi. Enteng beurit pangan urangna dina ngoning nyang hareupanana kudu make jeung akal sareng pikiran. Nyangakeun bahar lanyepaneun bisi ye Mang Jaya. Dina kan maha beurit wah cenah ieu mah yeuh bertentangan jeung PPL, cik PPL dibongkar cik Mang Jaya cenah ulah. Basanes Mang Jaya ulah ngabasmi beurit sanes imah dina dongeng ngungkul. Teu dengaraos Mang Jaya oge. Dina ieu dongeng, mung ieu dongeng model kieu. Nu model kieu teh mung aya dina dongeng ngungkul, dina kanyataan mah teu aya. Basmi we beurit mah para wargi sadaya ulah sieun-sieun. Paehan beurit mah tong sieun-sieun. Urang boga peternakan lele teangan beurit para wargi sadaya durukan parabkeun ka lele, lele dumbo tea. Cenah bejana mun di paraban ku ieu beurit meunang meuleum mah gancang gede cenah lele dumbo teh kite. Mangga nyangakeun bahan nyepaneun, mudah-mudahan aya mangfaatna pikeun urang sadaya. Mangfaatkeun beurit pikeun kapentingan urang para wargi. Ulah urang dilesan ku beurit tapi beurit kudu dilesan ku urang mangfaatkeun pikeun kapentingan urang. Duh. Sami teh ngobrol ye para wargi ngaso lah. Ngaso lah ngaso ngaso. Teka caturkeun dina perkara ngubur-nguburna, caturkeun pasosore wanci asar.
tatanggana almarhum aya nu ngabarangkong di hiji imah tayalian nyaritakeun perkara atma. Jol itu jol ieu ngarasa kaget pok saurang lalaki katelah Mang Jawiji tumanya kanu saurang tayalian si Jendil nu peuting tas ngarona jeung Mang Isro katu taslim. Eta kumaha euy rarasaan si Laing samemeh ningali kaayaan Mang Atma kitu teh euy? Da weuh pirasat naon-naon ka Ilaing? Cek Jawiji neuteup kana beungeut si Jendil nu keur ngelepus udud bari tungkul. Ayu waktu mimiti mah kuring ngider teh jeung Mang Isro katut Mang Taslim teh. Boga rasa naon-naon mah ngan teu ngarasa keung, teu ngarasa sieun samala. Kuring ngadon haleuangan we disengakan ku Mang Isro jeung Mang Taslim. Tapi ka si ieu sisi astana, sugan teh aya boga rasa rerean keung. Teu harita mah teu aya teu aya bulu punuk maluringkak teh. Ngan waktu kuring jeung batur nu duaan keureureuh dina golodog Mang Amemed nya. Ngadak-ngadak tegarna hate, lumeh harita ngobrolkeun perkara Mang Atma. Yang sababar urang tatangga maroro beurit. Tadinya kuring kakara make aya rayerean keung katama-tama ngadenge anjing rageg. Meni manting malah mah. Bari jeung anu babawung deui. Tulila tuluy arinit deui ngider. Barang nepi ka buruang Mang Atma, kuring ningali anu ngarengkol di tepas. Disangka teh ku tiluan mah Mang Atma ngadon sare di tepas. Heueuh nya eta kasarean. Ari tadi salampeurkeun malah digegero ku kuring, tapi teu nemalan-nemalan acan. Gancangna harcarita ku kuring didamaran ku bensin, samala bensinna ge ku Mang Isro. Ana ari breh teh, kuring ngagoak terus luncat ka buruan. Mang Isro ge ampir-ampiran karumpa ku kuring teh. Lamun si kuring leumpeuh yuni mah dah sigana. Haritana ge terus kalenger atuh teh eling sabab ningali beungeut Mang Atma ruksak. Beus ku getih. Tuh celina ge eueuh sabeulah geus puguh awakna macaracan. Si Jendil nerangkeun sajelasna pok anu saurang milu cumarita. Eta samemeh si Laing nyaho kana kaayaan Mang Atma kitu na teu ngadenge nu cocorobokan. Da pasti samemeh Mang Atma korban teu cocorobokan meureun minta tulung. Santeuna we aya nu mahala kitu da nyeri meureun matak kaluar getih oge. Ih nu matak teu kadenge batuk-batuk acan. Cacakan harita waktu kuring reureuh di golodog imah Mang Memed. Teu sabaraha jauh ti imah Mang Atma. Ukur kahalangan kudua suhunan atuh ngan teuing samemeh kuring ngider mah. Asa piraku ditatangga pisan anu dareukeut kitu. Tu deui bi muhur pamajikan Mang Atma teu ngadengingeun dicocorowokan. Teu. Lamun nya Mang Atma cocorowokan piraku teu kadengingeun ku pamajikanana ti kamar. Satibrana geun hees dari nu paeh atuh. Teh mah si Jendil. Sabenerna teu ngadenge naon-naon waktu Mang Atma korban. Nyaan euy dewek marasa kaget ku perkara si Atma. Disebutkeun aya garong unggah da banana eueuh nu coceng hiji-hiji acan. Jeung lamun dina nya nage kaunggahan ku garong meureun gogorowokan minta bantuan kana dareukeut. Moal tina alatan moro beurit mah kitu heuh beurit terus dipaehan. Ku Ki Atma bejana Ki Atma mah panglobana maehan beurit, samalah nu ngaduruk beurit ge manehna sorangan. Cik Mang Jawiji timbul timuru ka dinya. Wah, wanya tuh Mang. Tina alatan kitu sugan. Palang siang eta mah lain sabeurit-beuritna meureun. Lamun nya teh Mang Atma korban ku beurit siluman. Cina bagjana we kuring maharita teu pipiluan moro beurit lah. Sokomo ngalaman maehan mah haram deuing. Cek si Jendil akhirna boga timuru. Yen Atma korban ku beurit siluman, pok nu saurang katelah karna maeran. Heuh, sugan euy Mang Atma paehna teh ku beurit siluman. Kumaha tu Mang Iji laporkeun wae ka lurah? Pok nangareret ka Mang Jawiji. Ah, Mang geus tong sok bujrut. Komo laporan ka lurah mah? Hayo ke jadi kapapanjangan mariksa ka Ilaing. Yang bisi kadengeun kunu marilu moro beurit. Hayo galeumpeureunkeun bae da dina nya nage kitu. Pura-pura we pura-pura teu nyaho urang mah. Keur mah heueuh teu nyaho waktu kajadian Ki Atma. Cek Mang Jawiji nyarek ulah gujrut. Anu dicegah ku manehna mah bisi jalma-jalma nu moro beurit sarieun. Omat euy Jendil, oge karena tong cacarita ka batur euy geus aya rempe ngan engke rek milu tahlil si Laing mah. Pokna. Insyaallah sugan eueuh halangan hayo tuh mah. Kuring mah can kacai-cai acan ieu teh. Si Jendil pamitan bari ngorejat nangtung. Heuh jung atuh ngan ke lamun rek tahlil sampur dewek euy ka dieu euy. Boku Ilaing boku kerenanya. Insyaallah Mang. Tema si Jendil jerut tarurun jeung karna. Turuy baralik ka imahna sewang-sewangan. Ngaso deui para mitra, ngaso deui ngaso. Thank you.
Acan ge waktu maghrib datang, si Jendil sabada titampian kalawan geus disalin ku pakaian bersih. Tuluy init nyimpang heula ka imah bapana Atma nyata Aki Wiranta. Ongkohan kabeneran harita Aki Wiranta keur ngadaweung di golodog imahna. Ok, si Jendil nanya leuwih ti heula. Teu naon ngabalengkong mah atuh Ki, lain usum moyan waya kieu mah atuh. Tapi usung diharudung, si Jendil ngaheureuy. Yeh, geuning ilaing, rek ka mana euy mani geus ngasep? Rek nyarepi pamajikan deui keur ngora. Cek Aki Wiranta malas ngabanyolan. Hehehe, si Aki. Sok ngawawa as kitu lah siga rupa Aki mah. Ngajarkeun kuring ngasep rek nyar deui ngora. Buru-buru ka badanan boga pamajikan dua Aki, hiji ge eusiseut ka paraban. Boga pamajikan dua teh pikiraneun leuheung lamun tinu kolot sarantang, tinu kolot sarantang. Narajang tinu kolot serenteng, tinu ngolah serenteng. Kapan banget kuring meureun sakieu kasepna sakabon binatang teh. Tada teh ngiruksakna pada nyakar. Cek si Jendil seuri bari ngalacat unggal. Girek tah, dieu aya Aki teh. Okna bari gek diuk dina babalean. Rek nanya naon ka Ki Holi sagala. Ki Wiranta salah reung. Ye, si Aki. Lain rek mah Holi, tapi Aki rek milu tahlil ka di Bimur. Si Jendil tarik ayeuna mah songong. Oh, komo arek mah ilahi rek ka ditu. Insyaallah Ki. Oh, syukur ilahi rek tahlil mah bareng jeung dewek ngarah balikna aya batur. Teh kumaha sok ngatong ka leumpang ti beuting teh euy. Tong boroning ti beuting getang tampolana ti beurang sok tidak ada lagor. Nya kitu mata dewek teh geus paor. Kamari ieu dibawa ka pasar ku si Sardi. Ku incu dewek pasar dipangbalikeun baju kampret. Sakitu tinggu duduk deh mana jeng keretek teu kadeuleuh-deuleuh acan awakna kuda anu kadeuleuh teh eta we heuh bujurna ai jua lah ya ya we si Aki ya kitu jarkeun teh awak kuda teh katingali ukur katingali bujur kuda wungkul alah kana bujur kuda mah awas keneh atuh Ki si Jendil meni asa suka babara katakan kitu deui Aki Wiranta seuri bari bujur beger di sada perut-perut. Waya ku baca na tahlil teh euy. Kira-kiranya geus meunang beja. Ieu puguh kuring rek meunang ieu rek nanyakeun ka Aki, moal nya Aki teu nyaho. Cek harita teh para mitra si Jendil. Oh, ai cek si Inon mah cenah pada Isya ngomongna teh. Aduh pada Isya, aduh puting-puting teuing atuh padahal atuh pada magrib beujeuhna. Oh, dititahna ku dewek ge bada magrib. Ngan kahayangna si Inon bada Isya teukeun mae ja cang bulan ieu atuh ayeuna manaha. Lain ku kitu kuring meuki nyaan asa ngarasa kaget lain bobohongan ku perkara Mang Atma degering teu naon nyaho-nyaho geus ponok umur bari kaayaan waruga ruksak kitu Ki. Cek si Jendil ngalegot kana urusan Mang Atma bari ngusiwel ngaluarkeun dompet bako tina pesakna. Da nya kitu atuh perkara patokan umur mah teu bisa diukur ku urang si Jendil. Sabab urusan Pegat Pati mah tadi geus disebutkeun Rusia Pangeran. Asing syakur anu kumelip di alam dunia ieu baris maut eta mah jelas katerangana ge kullu nafsin dhaiqatul maut ngan heuh dewek teh euy geus asa teu ngarti pikiran perkara kajadian tumiba ka si Atma disebutkeun aya nu mahala piraku manehna teu ngalawan heula atawa teu cocorowokan minta tulung ka tatangan nu dareukeut disebutkeun alatan ti pasia jeung pamajikan teu kadenge papasian deui cenah disebutkeun dirawengku anjing piraku da anjing anu si Atma mah bageur. Kajaba kanu anyaran datang, heueuh kajalma nu carwawu. Temal Aki Wiranta, manehna ngarasa kaget teu kanyahoan kumaha kajadianna. Mung hanyakal waktosna kabujung caet. Dicekapkeun dugi ka dieu bae heula para wargi, carios nyambung nu judulna nyaeta Beurit Bodas. Karangan Wa Tatang dina bagian kasalapan, insyaallah enjing urang teraskeun deui bagian kasapuluhnya. Mangga sapunyere Pegat Simpai Paturai Patepang deui. Wilujeng kantun bae permios.